Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, bagiakeun Mang Barna ye bade ngadongeng deui. Urang neraskeun hancagarapan nu katuna carios kalayan. Judul Silalat Gunung Salak. Mitra dangu hanca nu katuna waktos dinten kamari upami telepat urang teh parantos dugi ka kusabab eueuh nu muka bae, Ki Bohim mere isarah ku niru-niru sora sateuleuweung. Maning alang laung sorana teh. Kodeuh eta nya euy. Nya eta isarah ukur dikanyahukeun ku urang dieu we. Mun urang dieu teh ngabeuting arek asup ka lawang kori teh nya ka jero lemur supaya lawang kori dibuka teh nya kudu disada kawas kitu. Kakara lawang dipangmukakeun. Loh, nyaho kitu mah duh. Meureun teh tata aing teh. Rek ngalang laung. Kawas bieu. Sora naon eta teh? Mitra kaum dangu teu kaburu ditemaran ku Ki Bohim. Sabab lawang kori anu diwengku tina Kaijati Goronongan bari kekep teh kadenge bisa da ngagrit. Basa lawang geus muka di jero lemur sabubuhan jalma mapageun. Ngan sanggeus nyaho nu datang teh ukur Ki Bohim ditambah ku jalma-jalma anyar binangih duaan, urang lemur teh hookeun siga anu ningu kaheran. Ka mana adi teu sajeun ieu? Omong salah saurang di maranehna. Nyeta euy. Ki Bohim ngadadak bingung dina neangan pijawabeun. Nyata kumaha? Anu nanya teh jadi panasaran, da bongan Ki Bohim teu bisa ngajawab tatag. Hambura euy, kami teu bisa kukumaha? Batur-batur kami anu nyusul-nyusul ka Raman teh nyatana mah di kakala ku eta dedemit. Kabeh teu mangapulia, kajaba kami nu salamet teh da pura-pura pae. Maruk, nu sajen teu salamet. Urang lemur curingak. Ki Bohim geus teu bisa mere jawaban ku omongan. Kajaba ukur ngeluk tungkul, bangun handeuleun geus nepikeun beja anu kitu unina. Ukur sakedapan beja apa beja-beja. Ditepikeun ku cara patatalepa. Ku sakedet netra oge sakumna urang lemur teh geus nampa iber. Yen batur-baturna anu nyusud karaman teu bisa baralik deui sabab dibinasa ku karaman teh. Aduh ari geus nyaho kitu mah guyur salalemur ear saja jagat. Kaum awewe jeung barudak leutik caririk ting jerit bari maridangdam nyebut-nyebut salakina atawa nu jadi bapana kusabab tiwas dina ngabela bebeneran. Wah, tuh kejadianana make bisa celaka kabeh teh kumaha ieu teh? Ceuk urang lemur ngarangsadan jeung merek Ki Bohim ku rupa-rupa pananya. Teu kabeh cilaka pan kami mah salamet saurang. Omong Ki Bohim bari curukna nuduhkeun kana hariguna. Tapi eta jawaban teh henteu matak ngabungahkeun anu ngadenge. Da meureun maranehna teh panasaran. Kunaon salakina atawa bapakna ukur balik mawangaran wungkul. Nya eta atuh hihi. Ceuk Ki Bohim bibiri gidigan sabab inget deui kana kajadian peuting tadi. Derek-dek Ki Bohim medar deui pangalamanana. Disebutkeun yen karaman anu ngiwat parawan lemur teh pasti sabangsa siluman. Sabab salian ditindak tanglukna anu aheng pikasieuneun teh oge ngabogaan pangabisa anu teu ilahar. Lah eta teh sagede teh teh batur urang anu samagreng ku beulah teh dibinasa ku sakali gerakan. Lamun kami teu ngalalepkeun awak kana rawa jeung pura-pura paeh mah meureun kami oge binasa. Siama da jelema leutik beurih Bohim. Urang lamur sumunyeun
dumeh bohim salamat sasaranganan. Lain urusan lu deungjeung sieun ha, anu kudu dipikiran mah kasalamatan nyawa dulu. Nah keur naon wanian oge ari pamustunganna tinemu ajal mah. Ki Bohim teu suka dumeh dituding leutik burih teh. Agas ah. Ngan ari ieu nu duaan saya. Nyanyang urang mana kami oge teu apal. Maranehna teh kasarung di tengah-tengah rawa, beuting-beuting kukurubutan di tengah leuweung bari babalesekan dina letak mel. Kabeneran make nincak suku kami atuh batan kapeutingan di tengah rawanya mending milu we ka luhur. Tema lagi Bohim bari neuteup ka si Iket Hideung jeung ka sanaya. Ngadenge eta caritaan sawatara urang lemur teh kerung siga anu teu suka lemurna kadatangan ku jalma anyar pinangih. Salah saurang lalaki tengah tubuh anu jangkung jaluk jug jeung kumisna baplang nyuruntul nyalahkeun Ki Bohim. Hem, nah sia teh geus poho kana panterangan kampung maruna omongna nyureng. Ah teu poho kapan, anu penting mah asal ulah ngararep di urang we ieu jalma duaan teh. Tema Ki Bohim bari ngareret deui ka si Iket Hideung jeung sanaya. Si Iket Hideung maju ka hareup. Siga-siga keur ngaromongkeun aing duaan ha, saok caritakeun soal naon teh. Ki Bohim neuteup heula ka si kumis baplang. Sok we bejakeun kumanehna. Omong si kumis baplang bari ngareret ka si Iket Hideung. Ari geus nampa parentah kitu mah, atuh Ki Bohim teh malik neuteup ka si Iket Hideung. Heuh geus lah, lamun rek leuleuh sakadapan mah pek teh teuing ngan poma teu meunang ngarereb keur kampung maruna pantrang ka imbungan ku semah leuwih ti dua poe. Omong Ki Bohim basa ngadenge eta caritaan. Si Iket Hideung mah teu bingung teu kaget, malah basa ngajawab oge sahinasna we. Ya, mun kitu mah aing rek milu. Heh, sapeuting we. Omong si Iket Hideung. Narima jawaban sarupa kitu, Ki Bohim teh ngareret deui ka si kumis baplang. Kumaha geuning kitu temana teh Ki Jayeng? Ki Bohim nyarita ka si kumis baplang anu nerahna Ki Jayeng. Bijakeun we. Masih ngukur sabeuting oge teu bisa. Teu bisa kitu panjang urusanana. Omong Ki Jayeng bari siga anu teu ngarasa perlu ngareret ka si Iket Hideung. Aduh ayeuna giliran Ki Bohim anu mang nepikeun eta talata lir juru basa bae. Ari si Iket Hideung nempo talajak Ki Jayeng anu siga teu ngajenan ka manehna teh paromanana katingali roba. Bejageun tuh ka si kumis ngaprek anu ngaprek jawir. Kunaon sia make sieun ka imbungan ku aing? Omong si Iket Hideung bari panona teu ngareret ka Ki Jayeng siga anu males kana pola Ki Jayeng. Ngadenge si Iket Hideung ngahina ka dirina, Ki Jayeng nyuruntul amek. Jadi tanaon sia bieu? Ngahina sia? Nganggap aing ngaplek jawer? Aing mah jalma nu teneng ludeung deuh. Ceuk Ki Jayeng mimiti neuteup ka si Iket Hideung. Bejakeun ka si kumis ngablek lamunnya mah jalma teneng ludeung. Manehna teh pasti geus kojor tilelep kana leutak rawa. Lain ngajedog ukur nungguan panggeng. Heh. Omong si Iket Hideung. Nyaritana ukur kaki Bohim bari teu hayang ngareret kaki Jayeng. Ki Jayeng geus teu bisa nahan ka amek barang adenge eta hinaan
manehna teh ngan belesat bae narajang ka si iket hideung. Ngan basa leungeunna kakarameta, si iket hideung mah geus miheulaan narik leungeun Ki Jayeng bari ditongtak ka hareup. Atuh sabatae awak Ki Jayeng teh nyolontod ka hareup terus ngudupung di datanu. Memeh Ki Jayeng cengkat, dambal suku si iket hideung geus nincak tongong Ki Jayeng. Ki Jayeng rugang regeng hayang cengkat tapi teu bisaeun. Siga-siga tongongna teh katinihan ku catangkai anu badag kacida. Ningali si iket hideung nembongkeun wawasen, sanaya geuwat bae misah. Meulis kisilah, meni sagala di ayeuna wae atuh. Keun mah eta kudu ngarerep di dieu lah. Jeung barina oge rek naon make kudu cicing di dieu. Tujuan urang mah rek ka Batavia teh kapan. Hayu. Omong sanaya ngalelemu si iket hideung supaya teu nyieun masalah di kampung Maruna. Saha nu hayang hees di dieu? Aing mah hayang awara ieu mangkeluk we. Ieu mangkeluk teh kudu nyaho. Yen teu sakumna jalma daek dileleje kitu wae. Si iket hideung masih keneh ngadedetkeun dampal suku kana tonggong Ki Jayeng. Anu katemong papalangkingan bakatingkeun nyerieun jeung eungapeun. Ningali Ki Jayeng digencet ku dampal suku, Ki Bohim nyamperkeun si iket hideung bari sanuk-sanuk menta dihampura. Kisilah, atuh hampura we, Ki Jayeng teh tua kampung. Luluku kami sarerea, pirah ku manehna kudu dihina hareupeun rahayat nama. Waduh, ngocih. Kangaranan boga pangkat. Pangkat teh dulu lain keur dipake adiguna dipake nyacampah deungeun. Tapi sabalikna boga pangkat mah kudu bisa dipake nang dayungan jeung ajenan deungeun. Sabab ku jaran kitu batur oge bakal sarua nang dayungan jeung ajenan manehna. Bodoh deh. Omong si iket hideung bari masih kene ngajejek tonggong Ki Jayeng. Aduh, ambura tuh kami, ambura, gus, mau tau ngajejek bayar tuh, ngapi, ambura kami mau lagi gitu andai hari panjana, kisirat ya lain jago. Omong Ki Jayeng masih kene papalengkingan. Dah, dua kali si anjun kasaran deh. Jadi upama kitu siapa sian sote kasar hurun. Hari kasahana pun merek anggapin ngalayaknya. Omong si iket hideung deui panasaran ku polah Ki Jayeng. Bisa-bisa gitu maksudnya ambur awe atuh. Omong Ki Jayeng deui bari ngagurinya. Sabab danaga si iket hideung teh mimiti dikurangan. Aing teu butuh sia minta hamura. Anu beluk usia dibirambah mah. Mondong sok nganggap enteng ka sasama manusia. Aing tadi sia meni mumul cacarita. Sakalion hayang nyarita oge kami kolu di PHP-keun. Sina nyimpang ngaliwat bibir batur bari aingna. Nageun aya di dia. Ngomong siapa aing goblok. Si iket hideung masih keneh nafsu. Nya hambura, kami mah gitu andi masih ka sabay oge hambura. Oh, syaki tu hayang aing teh sakitu. Mitra kaundang, supaya teu jadi kapapanjangan, sanaya ngajak si iket hideung supaya geuwat ningalkeun eta lemur. Ayo ah, urang buru-buru mangkat. Ame teu talah teuing geus lah. Oh, dengekeun ku jeuri sia. Aing mah sabenerna teu hayang ngajerog di dieu. Ngan aing teh panasaran we. Kunaon jalma anyar binangi make dipake pantrang keur urang Maruna? Hah? Ceuk
si Iket Hideung. Basa si Iket Hideung nyarita gitu. Sanaya oge bet jadi panasaran. Hayang milu nyaho, naon sababna? Aduh, ari ukur hayang nyaho sarasilahna ka pantrang kampung Maruna mah teu kudu make jeung ngani aya batur sagala rupa euy. Cik Ibrahim nganggeungeulkeun pola si Iket Hideung deui. Waning sia. Si Iket Hideung nyegag ka Cik Ibrahim anu harita keneh langsung murungkut. Kilang kitu. Cik Ibrahim geus nyarita deui bae ngan ayeuna mah nyaritana Kaki Jayeng. Kaki Jayeng, nah bijakeun wae ku kami riwayat kampung Maruna teh. Oh, kenai, waing we terangkeunana. Temal Kaki Jayeng bari ngajak kasih Iket Hideung katut sanaya malardae keureuhila di imah. Kami teh anyar pisan nguras balong. Aya bogo, aya tampele, malah lele jeung mujair mah teu kaitung. Bisi rek dipais atawa dibeuleum pek teh teuing sing seubeul. Omong Ki Jaye ngupahan anu keur amek di dituna mah. Teu jadi aing mah. Mariknya tuh bogo deui. Teu jadi. Omong si Iket Hideung cumideung inget deui kana pangalaman peuting tadi ngadahar sesemplekan daging jelema anu nyangkaruk dina beuteung bogo di rawa Bangke teh. Aduh, sanaya ngengklokan. Heh, motnya rek nyuguhan mah aduh sampakeun we pais lauk mah satawa gurame. Oh iya eta oge ngan kudu ngahaja newak heula meureun ti balong anyar. Ki Jayeng rada ngahuleng heula ari dipentaan lauk emas atawa gurame mah. Ari ngadenge manehna di ogan dahar mah si Iket Hideung teh rada hegar paromana. Kumaha teu rek kitu da atuh beuteungna teh maniku kurubukan. Peuting tadi rek dahar ngeunaha oge teu tulus da kaburu dirurujit ku papangihan teh. Urang reureuhna we euy di dieu lah. Omongna si Iket Hideung bari ngareret ka sanaya. Sanaya ungeuk bari mesem. Tetela geuning si Iket Hideung mah leahna teh. Mun dibibitaan kudahareun ceuk pikir sanaya bari ngingkig nuturkeun anu geus laleumpang miheulaan. Mitra kaum dangu sabot nungguan dahareun asak. Ki Jayeng teh nerangkeun heula riwayat kampung Maruna. Ceuk Ki Jayeng baheula jauh ti baheula. Kampung Maruna teh nelahna utan duri. Sabab samemeh dijieun lembur mah, ieu tempat emang rupa leuweung anu jemet ku eurih saliara jeung rupa-rupa tutuwuhan anu cucukan. Nepikeun ka akhirna ngajangelek jadi kampung oge anger nelahna mah utan duri. Diganti-ganti sote saeungeus ka ieu lemur datang begal gerot anu nelahna Sirona. Sirona teh gangas lain bohongan. Eta teh tukang bobok, tukang tarok, tukang mukakeun anrok nyonya walana. Ceuk Ki Jayeng anekak nyang hareupan wedang jahe anu meunang nyampakeun hiji budak parawan wis geulis umurna paling luhur 15 tahun. Eta budak parawan teh sakapeung mah ret deui ka sanaya. Tapi sabalikna ari sanaya mah bangun tongoy we teu mali re. Umur sanaya teh ayeuna kurang leuwih 30 taunan. Ngan ku sabab kumis jeung gadona geus dikurud beungeutna katingali jadi leuwih ngora batan keur jamros. Kumis jeung janggot dikurud alatan nyubadanan ka hayang si Iket Hideung. Hayu mah sanggeukeur jeung jalma bewok. Beungeut bewok teh sok dipapanekeun jeung jalma jahat deureuh. Omong si Iket Hideung
saminggu anu kaliwat. Meureun kusabab beungeut sanaya gagah jeung kasep anu ngalantarankeun budak parawan di eta imah remen ngagiler ka sanaya deh. Sok duluykeun mendar carita teh na, beureun heula. Sok duluykeun. Si Iket hideung ngeupeuskeun lamunan sanaya anu keur ngahuleng. Ari Ki Jayeng numatak nyarita nangaradak eureun teh kusabab harita keur nalingakeun budak parawan Luis anu gawenangan ngareretan bae ka sanaya. Samemeh nuluykeun carita anana, Ki Jayeng teh ngareret heula ka budak parawan tea. Neng Ci, ini ka itu ka dapur. Hade budak parawan milu ngobrol di dieu. Ceuk Ki Jayeng ngusir budak Luis anu tetela ngaranna teh Nyi Neng Ci. Geus nu anyar deui wae. Mitra, aya jenengan Nyi Neng Ci. Ari geus diusir ku Ki Jayeng mah Nyi Neng Ci teh kakara daek ngaleos. Tapi sanajan kitu panonna mah masih keneh aya waktu keur ngajorelat neuteup ka sanaya bari ningalan imut. Sanaya ruaseun sabab ayeuna mah parona oge pareng ngagileuh ka Nyi Neng Ci. Adu dua panon teh padu teuteup. Kalasa ku sanaya panon Nyi Neng Ci teh mani asa nancleb barat kana jajantungna. Untungna bae teu katutuluyan. Sabab Nyi Neng Ci oge kaburu ngaleos manten. Ambura eta budak teh. Sakitu geus. Agedean oge anger we tacan keneh dewasa. Batur mah segede kitu teh geus boga turunan. Ieu mah kawin oge acan. Ceuk Ki Jayeng. Sanaya teu hayang ngabandungan. Manehna mah ngarasa sieun Ki Jayeng teh keur ngasong-ngasong anakna. Malar aya anu naksir. Wah Ki Jayeng teh rek neangan pinginan tuhun ih. Bet lain-lain wae mikir teh. Tapi mun mahnya manehna ngasong-ngasong anakna. Aing marek nolak sabab jerogan. Sabab hate aing mah ukur keur nyisunia. Omong sanaya dina jero hate na. Ari Nyi Neng Ci geus eueuh mah Ki Jayeng teh nulikeun deui dongeng na. Dah kujawab jirona garong deh gawe na ukur ngacaukeun bae. Aduh pamustunganana mah manehna katut barat-baratna teh diobrot diudag ka mana oge. Pamustunganana sirona anu sakitu gangasna deh teu kuat kudu ngalawan bedil kumpeni. Manehna dicangkalak nepi ka unggah bale watangan di Batavia. Pamustunganana mah diasupkeun ka bui. Bejana eta begal groteh tiwas di jero bui. Ari ngaranna tuh kaayeuna dipake ngaran Lemur. Nalahna mah jadi Kampung Maruna nepi ka deungeut kiwari. Ceuk Ki Jayeng panjang lebar. Tapi dibere dongeng kitu teh si Iket hideung mah siga anu can sugemaeun. Heuh, cenah kaburu neng nongi mah yeuh dongeng teh anas di Bandungan. Lamun mitra kaum dangu mah anu ngadangukeun nanahnya. Asa can nyamung euy jeung kapanasaran aing eta dongeng teh. Kapan tadi mah aing teh dumanya. Dumanya kunaon jalma anyar pinangi. Make dibantrang meuting di ieu tempat. Sakitu. Engke pan kami can neng senyarita teh teh can beres dongeng teh. Da can nepi kana neng nong can. Ceuk Ki Jayeng tempas. Itu nadeh bari langsung neruskeun deui carita anana. Ieu mah geus jadi kapandrang urang dieu. Tiba heula na yen ulah narima jalma saliwat
angot make dititah ngarereb. Hal ieu teh sabenerna lain keur kepentingan urang lemur dieu tapi keur kepentingan sema bisi cilaka. Cilaka? Cilaka kumaha? Weh, sababaraha kali kajadian saban aya sema anu nganyang dur ngarereb leuwih ti dua poe. Lamun teu geuring warna teh sok tuluy maot. Tuh panggil deh segala naoge keur kepentingan sema lain keur urang dieu. Jadi lamun kami tadi ngusir-ngusir deh sabeuna mah lain teu sopan lain teu ngajenan tapi demi keur kepentingan sema supaya salamat. Hahaha. Teu percaya aing mah. Duh. Hei aya deui nu jadi kapandrang keur urang dieu teh. Hahaha. Masih keneh ayanya. Sikat hidung meni curingan. Naon deui eta kapandrang teh? Awewe urang dieu pandrang meunangkeun lalaki anu jona ti luareun kampung Maruna. Ceuk Ki Jayeng. Ngadenge kitu si Iket hideung mah gegebes. Padahal aing mah. Marukana aing bogo ka anak sia gitu. Eta sia sanaya bogo henteu ka anakna Ki Jayeng. Ceuk si Iket hideung bari mulilit netep kasana ya anu tita tadi ukur cicing bae. Sabenerna sanaya teh hayang nyarita yen manehna oge teu kagenam ku Nyi Nengci. Tapi manehna mikir bet asa teu merenah make jeung kudu balaka sarupa kitu. Mun dibalakakeun kawasi ketideung atuh bisa kumaheun teu genahna hate Nyi Nengci. Mun ngadengeun teh masing Nyi Nengci na teu boga rasa bogoh ka sanaya oge. Tapi mun sanaya nyarita togmol yen teu bogoh ka Nyi Nengci jinisna teh tangtu moal genaheun hatena. Lumatak batan panjang urusan mah sanaya teh milih cicing bae ungeuk henteu tapi godeg oge henteu. Dan nya geuning teu kapapanjangan. Eukeur mah si Iket hideungna oge ukur saliwat tumanyana katurug-durug. Obrolan teh geus ganti deui medar hal-hal sejen. Eureun-eureun sote saeungeus sur-sor dahareun diasongan sanguhaneut puleun deungeuna gurame dibeuleum dingeunaheuna kurupa-rupa samaraha teh. Sahana teu uruy atuh. Angot si Iket hideung anu kabeukina dahar mah. Sasaat teu kudu ditawaran dua kali deui. Manehna mah langsung we ngeduk sangu jeung nyewol punuk gurame. Bari samuteu teh bari nyetrokan cengek anyar metik kuluntungan anu semu amis teh. Mitra kaum dangu urang caturkeun rengse dahar. Sanaya mah geus noelan si Iket hideung. Naon? Omong si Iket hideung anu meralak heuy. Alatan teluh kejo. Ayo ah. Urang amitaneum. Omong sanaya teu sabar. Ayeuh. Aing mah rek ngadon hese heula sabeuting mah. Masih ketideung bari ngagelehe ditebas. Har, ari kisila. Mun sia-sieun kojor kadula ku pandrangan Maruna mah cik wae sia ingga diura. Omong si Iket hideung bari diangal ku leungeuna. Malah teu kungsi lila manehna mah geus beureum hayam siga ngawahan rek nyaba ka alam impian. Lindume sieun bae. Tapi pan urang teh keur ngudagu waktu dina ngajait nasib Ki Mastanu. Teu puguh pisan kisilah mah. Ongko rek nilungan batur tapi ngadon senang-senang kieu. Ih, asa teu puguh. Cageur. Sanaya protes kana paripola si Iket hideung anu sagenahna. Nulungan batur lain artinya orang sorangan kudu susah sia.
Tiangan kesenangan oge aduh. Si ketideng sesentak beri yang ngigir ku hayang na nukangan ka sanaya. Mitra kaum dangu ngadenge si ketideng keke hayang ngarab hela di ieu kampung sanaya mah jadi tegena hate bet asa teu pararuguh teuing cenah jadi kadalon-dalon teu puguh. Lain kitu geusilah ieu lemur teh kapan keur keunaku bancang pake wuh malah keur kapapatenan da subuhan wargana tiwas di rawa bangke ku gangasna ki jurang rong. Nah ari kisilah henteu ngadenge kitu sabot urang capek rahem teh pangisi lemur mah keur tingdarengek midangdam ku sabab leungiteun kula wargana. Siapa babang arasa karunya mah ciga tuh kusia tulungan ngan nulungan teh nulungan kumaha sidik maranehna teh geus parae nyuk-curuk-nyuk-curuk karawa bangke oge paling cobel ukur bisa ngakutan mayitna hari ngan sakadar ukur ngakutan mayit mah urang dia oge urang lemur bisaun jadi lamun mah urang nulung nyakudu anu pikahatian keur maranehna ulah ukur saina sunapuraga tamak kadengna. Temal si iket hideung ngasongkeun alesan sanaya jempe henteu terus namalang sabab geus pangalaman nyaeta mun loba adu carita jeung si iket hideung temahna mah mawa pipaseaeun parea-rea omong andukna manehna oge jadi cicing danya kapikir ku manehna oge nulungan teh nya nulungan kumaha sabab anu geus paeh moal bisa dihirupkeun deui ari sakadar ngakutan mayit mah danya deui kurang lemur oge bisa dipigawe kapan ayeuna oge kijayeng teh keur ngeprak wargana pikeun muru karawa bangke balukar polahna siluman. Ingat deui kana eta sebutan ayeuna mah sanaya teh jadi nalangsa kumaha teu rek kitu sabab geuning sebutan siluman teh ayeuna mah lain ukur ditudingkeun ka Ki Jurangrong tapi oge ka Nyi Sunia. Ceuk Ki Bohim oge kapan anu niwaskeun sabubuhan urang kampung Maruna teh lain Ki Jurangrong tapi Nyi Sunia. Nyi Sunia teh geus jadi kaki tangan Ki Jurangrong dina upaya ngalancarkeun pamaksudan Ki Jurangrong anu resep ngiwat budak parawan. Sabot sanaya ngahuleng kitu di patengahan torojol Nyi Neng Ci. Atuh Akang, bener nama monok we sapeuting ieu mah. Omongna dadak sakala. Ngadenge caritaan eta budak parawan sanaya mah ukur ngahuleng. Kapan cek Abah oge panterangna kampung Maruna mah mun aya semah monok dua peuting. Meureun aringan sapeuting mah moal naon-naon. Pokna meni semu maksa malar sanaya ngarereb di Maruna. Kusabab ngajudi kitu atuh sanaya teh langsung bae nyelok. Siga-siga Nyai teh maksa kami supaya ngarereb di dieu nya. Disalok kitu Nyi Neng Ci ngeluk tunggul. Sabot Nyi Neng Ci ngeluk torojol awewe tengah tubuh. Anu tangtu ieu teh inungna. Nya atuh Ujang sapeuting mah ngarereb we di dieu. Cik inungna Nyi Neng Ci mantuan anakna. Nah ka, kami make kudu ngarereb di dieu mah. Ye lamur teh keur teu aman Ujang. Utamana mah keur kasalamatan budak parawan ye. Peuting mangkukna aya budak parawan diiwat dedemit. Kami teh jadi hariwang. Sabab kami teh boga budak parawan, kami ngadenge beja. Si bapa anu keur nyegrek ieu teh boga pangabisa. Meureun manehna bisa dipake panyalindungan urang Maruna. Ceuk inungna Nyi Neng Ci,
siga anu semu ngalengis jeung hayang di pikarunya. Ukur cicing sapeuting di dieu bet piraku make bisa nang dayungan. Pangisi lemur cik sanaya bari neuteup indungna nyineng ci. Ngadenge omongan sanaya teh malah ngaduan nyineng cina sorangan. Anu ngajawabna mah, atuh mun akang ludeng mah ngumarawe di dieu, malah si Amang anu keur nyegrek kerek teh bisa jadi patugas keamanan di lemur. Omongna omonganana siga anu miharep kasih ikat hideung, tapi ari sorot panonama neuteup laleb kasanaya. Diteuteup laleb sarupa kitu, sanaya ngabalieur teludeung malik neuteup. Tanya kitu ari kahayang kami mah atuh Sujang. Siluman anu ganggu ka kampung Maruna teh ah sakitu jahatna jeung gangasna deui. Perlu dilawan kunu pangabisana mah sagi eta mah. Omong indungna nyineng ci. Dicaritaan kitu sanaya mah teu nyaho kumaha nya kudu ngajawab. Ari babadinya mah kumaha ieu bae ieu dunungan kami. Temal sanaya bari nuduhkeun kureretna ka si Iket hideung anu masih kene katangen kerek nyegrek. Parat nepikeun ka sore si Iket hideung sarena deh. Udang sote bane bae kaganengan ku anu anyar datang ti rawa bangke. Aya naon teh mani garani ge aya naon ye? Omong si Iket hideung bari ngulihat udang. Itu cenah bejana korban-korban gagangasan Ki Jurang Rong teh teu kapanggih. Omong sanaya bari cengkat rek nyampeurkeun Ki Jayeng anu anyar balik ti rawa bangke. Nya kitu teu kapanggih Ki Jayeng. Omong si Iket hideung bari kukuliatan jeung merlek heuy. Gua aneh, padahal ceki bohimah baturna ngetujuan dek dibinasa di rawa bangke tur kabeh diujubar kana rawa. Temal Ki Jayeng anu dirariung kukula warga korban bari ramai cimata. Dibebas kana dasar ludak meureun. Eda kira-kira najeron da rawa deh. Gue jeroma da sakalian gandar tilu lupa dibebaskeun oge. Masih keneh ngalelep jeung tung-tung-tung-tung na. Ari gitu mah. Bagus we aduh. Arinya geus ngalelep kana dasar rawa mah. Omongna si Iket hideung deui siga anu teu amil pusing. Ngadenge eta caritaan, Ki Jayeng mah siga anu teu sugema. Da katemong gilerna rada beda kasih Iket hideung deh. Nu maot mah pasti dikubur. Ayeuna geus kakubur bari teu kudu nyapekeun anu hirup. Nya syukur we atuh. Omong si Iket hideung minangka nemalan kana giler panon Ki Jayeng. Benar kitu nama benar. Tapi hade goreng oge nyawa manusia. Kami teh utamana mah ku warga korban hayang puguh we. Weuhna kolotna atawa babana atawa salakina teh nanya tiwas korban kagangasan deungeun atawa kumaha. Geuning ceuk paribasana oge cenah leutik ringkang gede bugang. Urusan nyawa manusia mah teu bisa dimamorekeun gitu bae. Nah salamet nah paeh kudu puguh cekeleunana. Mun salamet atuh kudu kumpul. Mun paeh nya kudu aya kuburanana. Nu penting mah ku kitu ku kieu kula warga teh hayang nyaho bungkeuleukanana. Ki Jayeng mani panjang lebar ngeces-ngeceskeun ka si Iket hideung teh.
Ari ningali syariat nama hoy. Maranehna teh geus parae. Nu madak ti badan cape-cape neangan mah nya mending ridokeun bae. Kun, nu penting mah anu harirup keneh kudu bisa ngajaga kasalmatan diri. Tema si ikat hideung minangka ngabantah kana pamanggih Ki Jayeng. Ingat kana soal kasalametan. Inungna Nyineng Ci Narojol. Benar pisan omongan Ki Silah teh. Kasalametan anu masih keneh hirup leuwih perlu diperhatikeun. Tah ku kituna Ki Silah ku kami teh diperih pati nya eta pikeunang tayungan rahaya ti Maruna supaya bebas tina bancang pakewuh. Midra, dicaritaan kita masih ikat hidung teh kalah unur-unuran. Siga anu narah. Wah, itu. Dapat malinas ka kami. Kudu, sabab Ki Silah mah boga wawanen, jeung boga pangabisa. Mejehna jalma boga pangabisa mah nang tayungan jalma hengker. Omong inungna Nyineng Ci Narawelang. Ki Jayeng oge asa diingetan. Yen si iket hideung teh jalma anu leber wawanen jeung luhur kabisana. Atuh basa pamajikanana nyarita kitu teh manehna oge sarua milu ngaheuhan. Ya ulah kagoknya duduluran we aduh Ki Silah pikeun kasalametan urang dieu daek teu cicing di dieu we pikeun sababaraha lila mah nya sakurang-kurangna sanggeus yakin yen ka ieu lembur teh moal datang deui siluman ada wajah majahat sejena. Teu bisa banyak urusanana. Ish, ulah kitu atuh eum. Nagi Silah henteu karunya kasasama manusia anu keur tunggara. Teu bisa banyak urusanana. Nah ieu ngahajani teh aing cilaka kitu. Jalma jago mah moal babari cilaka meureun. Tempas Ki Jayeng dinyageun ku urang dinya. Anu sarua papada miharep si iket hideung nganyrek heula di Maruna. Tapi da aing mah teu wani ngarempak pantrangan leuh. Ceuk si iket hideung tapis ngasongkeun alesan. Ngarempak pantrangan naon? Ai. Bilagus ya geus bohong ka bandadi, isuk-isuk ya be, geus ngusir aing. Supaya ulah ngadeundeureuh di leumur sabab aya pantrangna. Aing teh cicingna di dieu oge teu meunang leuwih ti 2 poe lin. Omong si iket hideung samunyentak. Ari geus diingetan kitu mah boh Ki Jayeng. Boh warga sejena jadi ting haruleng. Pantes nanya ka hardi. Yen kampung Maruna mah ti baheulana oge boga pantrangan. Nyaeta teu meunang ka impungan ku jalma luar leuwih ti 2 poe. Nya kitu kumaha teh nya? Omong Ki Bohim. Milu bingung. Sarerea oge katingali ting harindul nemongkin kabingung. Maduh mun 2 poe we cicing di dieu lah. Hari geus 2 poe mah rek aya naon-naon, rek keubeuh naon-naon. Kami sarerea bakal udeung ditinggalkeun oge. Ceuk Ki Jayeng. Aduh ceuk urang lembur saur manuk tanya kitu we cenah atuh. Ai. Matur ka aing. Omong si ikat hideung kutuk geuneng. Wayahna we aduh Ki Silah, mun Ki Silah sanggup nandunan pamenta kami, kahayang
kisilah naon bae pasti digugu. Sok bisi hayang dipang meulemkeun nengnong ke digugu dipang meulemkeun. Cager, wara midra kabujeng nengnong. Dugi ka diheulanya. Enjing urang teraskeun. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.